cowok. Memeran ke bayi dia. Patung merak ke bayi dia. Apan sekolah oge bahwa kudu nginung ka waktu mi bapak ka jaman. Harti na cece kudu bisa adaptasi jeng apresiasi. Ulah ngigelan calung wae acuh ngigelan jaman sekali-kali. Lain eta ai kana seni resep siapa hayang jadi naon cita-cita maneh hayang jadi dalang hayang beunghar tina ngadalang hayang eueuh nu ngelehkeun ai sinena hayang make nunung ai sinen hayang nu hade sia tapi sorak kitu da ye dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleu sorana ulah ngagebleg kitu menyat jadi dalang sorana leutik kumaha aing we acuk anu penting mah payu ngartieun jelemana nah sia teh meureundang ngagebleg sora wayang. Apaan ainu kaula mah tu bisa digentian kunu sejen aya budak sunatan aya bapa nanu kaul sabab kaul malah mun teu dilaksanakeun sok jadi mamala aya anu di sunatan bapa na kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cageur di sunatanana. Da cacarekan teh. Kalah ngagedean bobogaanana teh. Tu dilaksanakeun teh dipangkaulkeun ku maneh. Ngagedean naonana? Mamasna pan di sunatan. Heeh. Ngagedean mamasna teh. Nah, da jelemana ngagedean? Lain bareuh ku panyakit. Lain. Pan umur 3 tahun di sunatanana. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun diteang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran mah murah asih dijabah. Nepi kana taneuh teh bobogaanana. Heeh, manjangan. Lain suku nu monokan. Goblok teh. Aduh, ampun. Lain ai maneh teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ye. Oh, bere teh hidup. Loba panggilan ka maneh? Minang dipanggil ka kantor polisi aing. Ngadalang? Lain, masih mau ka radio. Oh. Ampun. Kudu mode kieu. Eut ceuk raja teh. Eut ya. Pati ka di kahareup. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh baeuleun. Pan beda. Cingsok maneh. Eut. Hahaha. Pati ka di kahareup. Kaulah nun Gusti. Aya pikeun saeun naon. Tuh da ngagebleg. Bae acuh penting mah. Loba we nu manggil ka Cingsok sia. Kumaha ngadalang caritana naon? Lalakon Bang-Bang Narayana. Teudeuh kasep anak ibu ka dieu Raden Gatotkaca Kapayun. Na Bang-Bang
Tahun jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca. Kumai cukup main we lah. Ai Bang-bang Narayana teh teteh naon? Teteh Bang-bang Narayana teh panu dewana teh keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Mun mah da aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lancuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluna Roy Martin. Duh, ampun. Dede teuing ka Sep Gatot Kaca ka payun anaking. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sia anu geuring? Gatot Kaca nying nya geus kana tuh. Oh, sok tong ngambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Atuh gede-gede amak diburu hantu aing mah. Ibu teh ka Sep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna mualami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka Ciater ibu teh ka ieu. Banyak goblok dina jaman Arimi aya Ciater. Ah, sia-sia. Bola ayo nawa Ciater teh bola ge aya Ciater. Naon Ciater teh? Ciater ini mobil aya di hirupan teh sok di Ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Aya naon di ibu ka Ciater teh? Aduh ka Sep ibu teh sia bener nama ararate dek ngeum ni ditu. Iya. Sahata purba kesa teteh purba kesa teteh adina Arimi. Kitu acuk ai ku kupingan ke bade ka Ciater bener bener purba kesa coba nepi ka ngegebleg kitu anteur wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabeulah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, mangga. Wah, mangga aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup aceuk. Da geus tengah peuting eta. Coba. Aduh coba teing purba kesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Arimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing weh anjing atuh sia-sia. Coba. Penong tentong pipiluan cicing kumaha aing degekeun deui lalakon aing rame yeuh ulah lalawara. Ieu teh Arimi mimitina bedrip Arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Ih goblok. Coba teuing. Aduh geuningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi kaula nun aceuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi sagagebleng sorana kitu. Kakang Semar ka dieu Kakang Semar aduh ayana ujang ujang ka darieu deuleuh itu geuning aduh geuning si Cepot ka dieu Kakang Semar jang ka hareup deuleuh jang saha teh Semar anjing ngeukeun aduh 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 hay celalakur oi saha teh si Cepot anjing ngeukeun. Aduh, acu aya si robot atuh. Alah, dawala, kadieu dawala. Alah, aya naon ah? Dasata. Dawala. Garing, kadieu garing. Aduh. Aya naon anjing? Saha? Si garing. Coba.
Aduh, coba cenggareng eta teh naon menerangak gak kitu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya. Ganas rongeng si madu. Coba. Nya rame. Henteu, goblok teu rame eta teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk bapa haja teu rame, ieu lalah kon teh urang tamatkeun dugi ka dieu para wargi. Kaula teh sanes teu sono ka para wargi teh nanging ieu aduh bapa hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame, tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Yeah. Mana minangka nu hajatnya? Hapunten deh dah. Nembe dipanyer 2 juta abis deh. Bade gabantun sesana. Dah ngawayang dah gitu. Tamat wayah mana nawe dipotong. Wah, panayakan wayah nawe. Panayakan dihiras deh wai. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira nata urang. Ya, aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Hei naon? Wah, aya naon ieu Gusti nu saleresna kitu maksudna mah? Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, kana kitu teh. Teu sangka mana jadi juru basana. Ya, da babarengan unggal poe beuki-beuki ngarti. Hah? Oh, engke lengan tenang ge dah, aya keneh waktu. Tuh ngartieun sia teh mah euy. Ngarti sama poe. Moal, moal, moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah-ulah ayeuna. Nya keneh isuk dah, aya isuk atuh, teu bisa diayeunakeun eta mah. Aduh, lain aduh, aduh. Oh, engke, engke kus panen. Da ayo nama karek oke ceb, atuh. Oh, eta mangus dibikon ke batur, kekus ayah daiman dibikon ke mana. Naon jete maksudna? Ah, gitu eh, ini mah. Ting bener, ting hincu. Ayo mana saha ngaran jatuh? Saha? Alit. Oh lain ini namis lek. Saha ngaran mana teh? Pilot. Pilot. Oh lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lioban. Robot. Saha atuh? Sing menta kode nawe kumaha atuh? Begadang jangan. Oh, Roma. Ngaranna teh Oma.
lakunya jika yang oge oma. Tina lagu kapangina teh. Oh oma. Lagu bagaimana? Kurang mana mana je? Mana mana je? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Kurang Jabong. Jabong. Haniwung. Jamelair. Kurang Sampi. Layung Group. Lain, lain bayang. Wanaya. Wanaya. Cici Sangkurileung. Manya siang aran lemur Cici Sangkurileung. Coba cuman tak kode deh, di mana mana lemur teh. Halo, halo pak, oh Bandung. Oh orang Bandung, siapa teh? Oh kan Bandung celega, di mana di Bandung nak? Di mana di Bandung nak? Oh Banjaran, Daya Kolot, Ujung Berung, Cicadas, Geger Kalong, Purwakarta. Nah, saya tinggal. Di mana di Bandung nanya di Daya Kolot lah. Ciparai, Kiara Condong, caket Bapak Haji Sidik. Ingat aku lagu dewa itu. Boronong ke Omajalaya. Kukut kena naon mana cara siap teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut ku mana teh? Manuk naon daroba manuk ceuk atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung. Toed. Sayuran. Oh, iya. Jalak. Oh walet. Eta di sadana meureun piur kututut munuk naon teh? Cangkurileung. Manyar. Piit. Dikukur, titiran, buuk, gajah. Oh, ini jalan manuk gajah apa pengen hese aja. Jauh-jauh. Alah, ketipu siya kuaing. Gening bisa, goblok siya. Gening bisa siya teh. Puas siya kataripu kuaing. Oh. Alah. Oh,
geuning da poe ka tukang na teh teh. Teu aya sasaha pengen jempling. Duh, padahal geuna wayah geus ngigal duh. Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakitu kenang beberebetan. Tah eta mah geuna kadenge. Aduh geuna nuhun. Aduh. Alah, nimat aduh. Alah, tos aya sape mah. Eta sora sina nu pikeun ngalakeunna kitu. Nah, Aisha. Hei. Geunaheun euy. Kenang mun ngabarebet kitu. Coba da teu disada. Nah, sieu sora teh gede-gede teuing. Pajar keceg gede jadi si budeg. Rombongan ti mana itu kendang dan lebih keramai ke? Berlin Group. Berlin Group cete, eh? Berlin Group. Robot. Berlin. Urang mana cete robot teh? I. Ayah budeg nanaker sieta. Hah? Geus diuk-diuk, eh? Diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung sia teh mah. Kumaha kadengena? Hah? Sia budeg naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya ateuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bae katuturkeun kurang we. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana cing ditampi iman Islamna. Ceuh si Aji. Uwoi nu maot goblok. Panyawatna naon? Ih. Parah pisan euy. Parah. Wa teu mungkin sia tina raromeuhun maot. Ya, ka mana e karep? Jigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan deuleu. Heeh. Iya, kaping sabaraha? Naon? 40 na. Aduh, teu maot goblok. Watuh lami kene. 18 dinten deui mah. Nu maot goblok. Nya cing sabar e atuh mudah-mudahan tuang rama na cing ditampi iman Islamna. Ajik. Kabeda-beda teuing sateu budak teh. Geun bae na make dijengjeurikan sagala. Bari hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajik, ajik. Tah kitu amin kitu. Wah, parah, parah. Pangulikeun udu jing. Sabara batang? Mun kana piduiteun ngadenge si goblok. Siang ngiga naon itu papatong nu gede sugan aing ngiga sia teh. Aduh goong halus euy. Salirak ka dadi jaya.
lain goong si teh anjing bubaturan sia. Benang euy. Disangka bene aing aduh. Ampun. Kumaha ya? Dinten ieu urang kudu operasi. Kumaha ieu geus kosong hakaneun ieu? Mangkaning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP. HP HP wae susah atuh nyeun we sate. Geuning di Cipatat loba ngagarantung barodas. Tape goblok teh mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca tama capek. Ai capek masuk di sambal. Cabe tama. Cabe masuk di bose. Beca tama. Siete. Ai beca mah anak buah urang. Ih. Tong diomongkeun tama. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Ta urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaan? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Kumaha lamun eleh? Kabur. Atuh moal nya atuh. Wayahna. Da urang mah usahana tinu kieu. Oh, da kumaha atuh naon deui urang usaha gerepek? Heeh. Tapi ulah teh kalakuan kitu teh haram. Ah, munafik sia mah geuning dibere rejeki mah dihakan. Ari lapar. Duh, meni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh. Heuh, apan eta teh ladang ngabega. Ah, teu nyaho da aing mah pamere. Da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka unggal imah keur harare es cokot. Hartana. Apan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Etang mah nyokot tina bongo. Sok, da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teteh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teteh. Sia tina kamina-mina teuing. Ngomong ka mana karep sia teh. Naha make ka mana karep? Make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana.
Doraka tete dulu. Doraka. Sarua jeung mane ngabega ulah tete. Oh, kumaha atuh sangkan eta? Kieu ye carana. Pan loba warung. Heeh. Tak usah urang nu boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kan urada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan. Eta mah lain ngapok lain naon? Lain mau. Lain mau eta mah nyokot. Kan nu keur bongo. Sariwana goblok. Alah. Salah kabeh oge. Lalampahan teh salah teteh kalakuan kitu teh. Kumaha atuh? Neangan nu hajat. Nu hajat rek dangapuayang cokotan pamanyerna. Tong ditepikeun ka dalang mah. Tah geuning eta. Gampang usaha teh. Ayo tepi kawe nu baraleki. Gampang Junet. Iya. Kunaon bapak aing ngeluk? Asyukan aing mangi suung. Nuhun agan. Hi. Ah, nanaonan agan teh untuk kikian teh mah. Kieu jempe sia jempe. Aya kejadian naon bener nangka? Badranaya. Aeh, sorry we. Lurah Semar kuda Australia. Kuda Pawana. Aeh, heuh. Di mana wae juragan teh tuh? Wah, biasa nagihan we. Jempeng sih jempeng. Ayah kejadian naon atuh bapa bendera hitam putih di tenggelan buta lawan atuh lawan lain kerang kedut hirup teh. Jangan diem saja kalau dipukulin sekali-kali atuh lawan bandar nangka. Nah are uluk. Aduh, edan sia. Siksa. Nah, kalakuan teh sia teh. Siksa jalma kitu batu. Agar wara siksa. Eh, paham bura. Kalunya dihantem siksa. Sia teh ka bapa teh ngalunyak tibakeula. Aduh aya anuk. Yeah, bapak, kawas ka anak tere we ka uing je. Sia teh ngahina ka aing. Bapak, kawas ka la ilaha illallah itu si goblok. Curig sia. Hei, jelema. Sia teh. Sia da cacing. Ya lemak. Naon budak nyalukan indung nak itu? Ma we. Lah, naon? Si lain. Ah, nyao. Kadieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Boa-boa dulu euy. Moal kitu timbal ka dia datang. Timbal di mana? Naon a? Dengekeun di sia aya sora naon leu? Ya lemah. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong bodor sih mun teu nyari. Jadi ketahuan.
kasihan lagi sama si ayah. Tegak blek dodoloan. Nah, yang syarikan goblok. Nya ah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gigi teh kieu. Lain bangsa naon ka nu kieu? Bisa jadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atau tama urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon karario? Nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah? Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh. Sugan teh dewek we dawalan goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikriting. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku yeuh hayang dikriting. Hayang diboroman buuk. Hayang mode ABG. Alah, karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leres, leres kulan. Ai kitu. Ah rada teu percaya. Nah, maya Islam make iket. Ai nya mah agama Islam maneh teh kudu make jilbab. Pugu da awewe. Acung make-make gamis acung. Nya. Manya. Lalaki make gamis. Ya hooh. Gamis mah pakena ku awewe sok dipake nyepah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu ka Jawa. Gemul heeh tamu atuh. Gemul mah dirinya kareureun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh teh digemor. Si goblok digemol. Gemol mah para dijualan. Mol atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang? Heeh. Wah, Pajang. Raden Cecep Kuta Direja Detnawati Noglun Cakokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke. Suhu maksimum 35 derajat Celcius. Gitu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga uwi ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Sing hayang salat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana salat sok di mana? Di gereja. Tapi heeh bener. Masjid Belegung. Nya aing geus nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heueuh geuning maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun teh.
Mane agama naon? Islam. Cing, lamun bener sileng agama Islam. Diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam ayat 5. Jeung meulaan leuh. Saya ditanya geun. Rukun Islam teh ayat 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji mun kawasa di jalanna. 5 akur jeung manehna. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Nah, iya agama sesat. Boa-boa mana anu ngaku nabi paling akhir. Ah, Ahmad Sadet. Ya Ahmad Pegek Malaysia. Agama anu ngaku pang akhir nak. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Oh, syahadat, sholat, zakat, puasa, 5 munggah haji, mun kawasa di jalanna. Aya kagenep. Balik deui titik ka dieu. Narek ngajedog di ditu, imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Hoohnya. Alah. Tong nyiksa maneh, mana teh gawe teu boga di Arab, mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deui ka imah di dieu pan saur Nabi ge kitu, rumahku adalah surgaku. Tapi nah atuh tercatatnya. Tapi da bener teteh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai. Nah, jadi laliur. Kieu ai. Tapi balalender. Nah, make 7 sia teh. Balikna, make kapal. Narek lempang ti tu, paeh atuh meunti lalap di laut oge. Tapi aduh gusti. Eh, mana dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Da lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi. Sok. Bener tujuhnya. Saralah tapi bener euy. Waduh bener tauhid jadi lumayan. Tauhid jina. Bisa jadi ya jadi lumayan teh geus nganyang ka poe pageto. Aing mah lain geus poe pageto deui geus nganyang ka lioban. Paingan bana radial. Aduh. Lamun kitu mah tiasa panginten 8. Naon? Rukun Islam teh. Tonggaluihan dengan 177-na. Oh, ada gening 5, gening asli nama. Tapi di luihan kumana jadi bener oge. Jadi bener oge. Tak iya jelma lumpuh Yuni jadi gitu. Iya. Anu luak leok pemadeganana gini. Untuk istiqomah. Aduh, bener oi. Iya. Aye ka 8 cik siling naon? Dahar. Pek. Sabab lamun urang teu dahar da pae atuh. Sok, dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layoseun meureun urang teu ngaja papang. Salapan. Naon? Nginum. Naha lamun geus dahar teh kudu melagna ti koro. Tapi eta aduh ampun. Aduh. Sapuluh. Naon? Sare. Sok. Narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting, Ban. Tapi
jaku kitu nama ku balalan nara tapi salah ini. Ayo mana nak nama handai 11 laut nyaring manya sarewae tuh dah bener pisan. Aduh agama naon ya jelema ya duh ya kaharti tauhidna euy duh duh kada kerta kaharti cenah dua welas naon jeung ngising nah hadek dahar wae ngeun goblok ya. Nah, saya tadi dek nyokot harta kekayaan dia lain. Aing tengenah, tengenah naon? Pamadegan aing saya diluihan kusia. Dulur aing tadi bebeja ka aing. Senah rukun Islam aya genep cek sia. Sia teh ngaruksak akidah. Heh. Cing salamet silaing ku ayana agama. Ayana silaing dek nenggelan dewek eta teh hartina silaing teh dikusrukeun. Aing mah teu suka rukun Islam aya genep. Anu sabenerna sabaraya kahayang sia atuh. Kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13. Sia nu podaraneun aing mah. Bina-bina teuing sia teh. 5 goblok. Ah, teu bisa. Tu berarti sia nu lain mah. Sia nu kudu dipodaran. Sia meureunnya nu ngaku nabi akhir teh. Sodet-sodet teh maneh lain. Sodet-sadet meureun sia. Heeh. What? Usik sia. Hayo. Kabengkek sora sia sia sok. Hayo. Deh, aya kitu gerakan timbangan teh euy. Hebat euy. Nepi kangen sakilat ngabubutkeun aing. Kitu. Woi. Sok sia. Tah, alah anjir. Woi. Luar biasa. Teu kaciri eta gerakan euy. Tah, ei. Tah. Yo anjir, anjir, anjir. Geus kitu urang ditu elmuna. Eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh. Lineuk tapi lingas.